Cak malaikat, emang tadi teu milu kula nundutan. Tan batak nu sok kajina nundutan ka bawah ka ditu. Geus budak hayang masantren satu keuntungan. Masya Allah, cemerlang masa depan. Saha nu nyaho kolotna cilaka di akhirat ku sebab anak nama santren. Je, malaikat, ya saya. Ya tuh nyaho cek malaikat. Buku ya ieu mah abah kula. Ieu mah kula dek ka mana keun di diringkus. Ieu dek dikarnarakakeun ke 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 lah. Ieu abah ieu ieu mah. Kunaon maka diringkus bah mak kredit. Ya. Ke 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 ke. Cek malaikat aya sisa kula anakna. Pan ieu bisa teger kieu pan kula mah santren di pasantren ku abah. Nu matak kula bisa maca Quran ngahartikeun Quran ieu teh nang sabab ya ngabiayaan mah jeung abah. Sedangkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuqtalu sahid dia abah kula ieu. Kredit mah kredit bae. Tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa. Usul. Pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi. Deuk kumaha tah? Oh, cak ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren. Periksa ku malaikat bener. Ah, ieu coba eta dek pertanggungjawabkeun. Kula dek kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta pek tap ucapan eta dek kumaha eta. Jelema nu ngabiayaan mondok pasantren sarua jeung perang terbunuh. Berarti eta syahid. Aya syahid diringkus kos kieu. Teu kaarti kula mah kajian kumaha ge dek benta pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi. Wah, begitu datang ka mana emang Abbas ya? Iya tah ieu. Geus kasorgakeun. Masya Allah. Ayo keur carita ya. Kafir Mekah, kupar Mekah teh embung jasa dipimpin ku Kanjeng Nabi. Di samping embung lain gak sakadar embung, tetapi nyana teh nantangan, lain sakadar ku ucap, ku tingkah jeung pagawean dianiaya. Sahabat-sahabat dianiaya, nu diseret mah, nu dipasung mah, nu ditubles mah, oh geus macem-macem mengarah ka Kangjeng Nabi. Lain bantrak-bantrakeun. Woi, kupar Mekah teh kejam luar biasa. Tiap hari kadenge sahabat anu ditublas, nu dianiaya, paeh dan lain sebagainya, nu seret. Woi, mukminin mukminin di Mekah saat eta mikir kudu kumaha ieu. Nyalametkeun agama kudu kumaha, lain mundur mukminin teh. Malah kumaha carana nyalametkeun agama. Geus yakin anu kuat. Bila perlu ini di Mekah sebab ngelawan ku perang mah can siap minoritas. Tah Kangjeng Nabi teh terus dakwah, terus dakwah, terus dakwah, tapi terus baik. Pimpinan Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, berbagai abu-abu nu lainna tetap nentang ka Kangjeng Nabi. Pohara jasa lain sekedar ku ucap, tingkah mah geus karuhan, pagawean mengarah ke Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dianiaya, dek dianiaya bahkan kita dibunuh Kangjeng Nabi. Abu Jahal nyarita, saha nu bisa mawa hulu Muhammad ka dia 1000 onta. Moal kudu diengkekeun deui. Ayo gerak. Lain lalaworaan zaman teh. Nu mantak urang sebagai kiai datang ka imah ka karak teh ditanya doang ku masyarakat, haju muringis bae. Ha pengecut. Ka karak teh ditanya, encan nanaon. Aduh, cenah aing teh ditanya. Ya. Dagang toge we sia ulah jadi kiai. Main dagang toge ka ditu sia. Aya-aya nu nawar atuh teu dibeli ge. Tuh, kebelah dieuna geus nararanya aya anu sinis. Haju dilawan, ya atuh ulah. Aya anu nyiduhan, antepkeun, antepkeun. Nyieun perkumpulan muludan endahan teu didukung, kajeun muludan sorangan. Oh, nu ngadukung nya anak mudu sorangan maka sampai ke assalamualaika zainal anbiya ya assalamualaik. Cek masyarakat jeung saya teh sorangan ja. Assalamualaika asqal asqiya ya assalamualaik. Assalamualaika asfal asfiya ya assalamualaik. Cek masyarakat weh mah Bekasi meureun tah mah. Kumaha aing we. Mirrabis samai. Assalamualaikum. Jaya dua cenah sorana. Sorangan teu waniin kiai teh kos kitu tah. Tah, deuleu Kangjeng Nabi baheula perjuanganana, Masya Allah. Tah, nu mantak Kangjeng Nabi terus dakwah, wahai kufar Mekah, wahai kaum-kaum Mekah, saha nu iman ka Allah, iman ka kaula sebagai Rasul Allah, pindah agama tina agama nu jahil ka agama anu lurus, siratal mustaqim, Islam, inna dina indallah Islam, bakal dibere surga. Caritakeun keistimewaan jeung keindahan surga. Saha jelema anu teu nurut, henteu iman ka Allah, aeh di akhirat bakal dibere kanyerian neraka, sipatan ku Kangjeng Nabi neraka. Tetep bae lah Muhammad macem-macem, segala sorga lah, segala neraka lah. Heuh, hirup mangan di dunia doang, sebab dongeng nu paeh hudang. Pan senep eta, senep kan aja jantung senep eta. Oh, segala surga, segala neraka, mana berita nanti baheula aja eueuh. Mun nya ge aya surga aya neraka, saurang bae atuh aya nu hudang. Jauh mad mad ngomong teh sok macem-macem, segala surga, segala neraka. Padahal nyana geus nyaho dina Injil, geus nyaho dina Taurat Yahudi bahwa memang aya surga jeung neraka teh, ngan kulantaran nyana benci jasa ka Kangjeng Nabi sehingga keyakinan nu aya di jero dada nyana ge dianggap eueuh bae. Kos kitulah jelema anu berbangga diri, jelema anu ego kos kitu, tetap teu iman. Ku teu iman, teu iman anu mantak ieu dibere ku Gusti Allah ayat, innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin. Lamun nu sok ngaji bilagah mah kakarak ngadenge bahasana ge geus muringkak bulu, tetapi kulantaran urang mah teu masantren, teu ngaji bilagah, nu mantak biasa-biasa bae. Nu sok didengekeun dengan sakadar sorana, nu sakadar makhorijul hurufna, sakadar lagam-lagamna hungkul, variasi renak-renikna doang. Henteu diamati eta bahasa-bahasa Gusti Allah dina Al-Qur'an teh. Tapi nu sok ngaji ilmu bilagah mah minimal ngaji Johar Makton muringkak bulu. Ieu mah teu muringkak bulu, Pak. Muringkak ge bulu handap, muringkak. Muringkak bulu lantaran bahasa ku pohara-pohara teh mana kapoharaanana. Ieu neretet bae ayat taukid. Mana? Hiji inna, dua laat, lam taukid, nomor katilu wama nafi, nomor kaopat make ba zaidah bimu'jizin. Woi, ieu taukid ieu ngabuaris aya opat ku pohara-pohara teh. Berarti tahap keingkaranana si Khattab luar biasa sehingga ieu taukid teh Gusti Allah teu kira-kira. Tuh mulai tah nu sok ngaji mah wih jaheueuh nya. Aya nu teu ngaji mah tuh biasa-biasa bae. Nu mantak kunaon sia teu marondok atuh baheula. Henteu dia teh. Sia ke ditanya kunaon sia teu paham, teu mondok. Kunaon sia teu mondok? Hah? Mengarah ka bapak, omongan ku bapak di pondok siapa mana deh sia di dieu bae ngomong pan aing ditahan pondok ka sia. Sok ngajungkalkeun aing ka neraka sia. Pan aing ditahan ka sia mondok. Da cak kiai ge jelema anu masantrenkeun anak sarua jeung sabilillah. Sarua jeung kaman yuqatilu payuqtalu. Jelema nu pasantrenkeun anak sarua jeung jelema perang di medan laga terbunuh. Kan kurang kumaha kiai nyampekeun anak. Jauh nu nyaritakeun sakola SD mah kama yuqatilu payuqtalu. Jauh nu sakola SMP SMA mah kama yuqatilu payuqtalu jauh. Nu kuliah sugan aya kamain yuqatilu payuqtalu jauh. Jaya ge anu mansalaka ilman nu jelema nyupri ilmu jang sabilillah ilmu agama kama yuqatilu fayuqtalu percis kos jelema anu perang terbunuh di medan laga berarti sabilillah. Tah eta nu masantrena jeung nu ngabiayaana sarua sabilillah. Sia Cokolot mah ngaco sih, ulah sok sembarangan ngeunahna ngomong. Neraka ieu mah urusanana. Sia mah sia bae. Abah keur emang nitah ka kula mah. Eh sia. Pan aing nitah ka sia. Pan cek abah cenah bari sakola bae. Ulah lo diomongkeun sakola mah. Cenah cak abah, cenah abe hebat cenah, agamana bisa, ajung nagarana bisa. Pan haji pasantren ke Salawiyah. Emang salah tuh henteu. Ngan niatna kurang murni. Eh nu pasantren mah murni. Kanyahoan kamurnian eta kumaha? Eueuh unsur dunia. Mun hayang nyaho mah. Pasantren mah eueuh unsur dunia. Ai sakola, sakola mah. Ieu sakola naon sih? SD. Hayang naon? Meunang ijazah. Ka ditura dek SMP. Ka ditura dek naon? Hayang ijazah. Ka ditura SMA, kuliah. Ka ditura dek naon? Ndek digawe di pabrik minimal kan jadi manajer. Lamun di pabrik kabelah dituna PNS, urusanna pitayeun. Pitayeun doang beres. Tapi coba masantren, ceng. Siapa masantren? Heuh. Naon sia nu diarah ijazah? Kiaina ge teu gablegeun. Wah, bere ijazah di mana atuh? Ai sia deuk harapan naon? Allah, we wali mah budak teh. Ya Allah doang. Eueuh harapan dunia-dunia. Ai sia ceng engke lamun geus balik masantren bakal kumaha? Ji, kunaon mikiran aing. Lain kitu ja aing mah bangun rumek neuleus sia. Ngabiayaan henteu naon henteu. Ngapusingan ka aing. Sia bae urusan itu. Santri mah pinter pan ngomong. Lain pan nu sakola mah atuh ka dituna kan digawe atawa kabelah dituna aya acuan segala dagang sausa kan geus boga modal. Nu kos kitu mah kecil. Ayeuna kula mah eueuh urusan dunia mah nu di dulu akhirat. Janu dagang paeh, janu sakola paeh, nu digawe paeh. Kula ge bakal paeh. Tak kula mah teu boga pikiran urusan di dunia, pikiran teh urusan dan geus paeh. Tuh nu mondok mah kos kitu. Geus balik sia ka ditu. Kosong mikiran aing. Gitu kan santri mah. Berarti kan urusanana akhirat. Tinggal dilempengkeun doang. Aya sih saeutik-saeutik mah. Nu kurang lempeng aya. Ngan geus dimimitian putus jeung dunia. Waduh ai kitu mah cenah kiai mengarah kana putus sekolah ayo kos kitu mungkin nagara kumaha lain putus sekolah tahap keikhlasan. Ai sia bisa mah nya sakola jangan bangun nagara ikhlas atuh bae bae. Ieu mah keur carita ikhlas lah geus diikhlaskeun dilempengkeun. Mantap nya mah kawin ge tilok hese-hese. Santri mah tilok hese-hese tilok pulah pilih pokona asal sugih beunghar geulis beres. Geus bae geus kitu. Salah tante saya ngomong. Ayo keur carita ye. Keur carita ilmu santri ieu mah moal aya di ilmu sakola mah. Neretet bae taukid. Geus berarti mukhotobna sangat inkar. Keingkaranana mukhotob munkir parah jasa sebab aya opat taukid. Pan urang ge ye ka batur teh ngomong dina Johar Maknun lah geus teu kudu dicaritakeun teh mah handap keneh. Mun urang nya ngaji ilmu bilagah ya. Aya jelema percayaeun bahwa Ki Zaid nangtung cukup bae qoma Zaidun beres. Zaidun qaimun beres. Tapi aya jelema ieu mutarodid, mutarodid teh antara percaya jeung henteu kana nangtung na Ki Zaid bagus ditaukidan, istihsan. Geus cek urang teh oh inna Zaidan qaimun sa nyana Ki Zaid eta nangtung bagus tah. Oh, geus pake sa nyana eta bagus. Mun masih kena ingkar, oh mah nya Ki Zaid geus bisa nangtung pan gering kabari ge di rumah sakit diimpus. Ih, sabaraha poe sia di ditu? Asal geus aya 2 minggu mah ku aing mah geus bisa lelempangan. Inna Zaidan la qaim. Teu kudu make la qaimun cukup inna Zaidan qaimun. Sanya lagi langsung wajib tadi taukidana sebab mukhotobna munkir. Wah, can percaya aing mah. Tambahan deui inna Zaidan la qaimun. Can percaya kene bae tambah deui iya iya Zaidan la qaimun. Wah, pohara jasa pan teh. Kos cicintaan ge sarua. Sarwiti aku cinta padamu. Eta bahasa ikhbar. Sarwiti na ngomong, ah masa sih? Tendelan talqin, sesungguhnya aku cinta pada, make sesungguhnya. Wah, yang bener sih. Kos itu aya kene nyela teh semunang tangan berarti ingkar kan. Sarwiti, dengarkan baik-baik, pencerongkan matamu. Waduh, make pencerongkan segala. Sesungguhnya aku ini benar-benar, make benar-benar cinta padamu. Di hatiku ada bibirmu. Bu pohara jasa eta. Eta ngaranna mukhatab munkir. Tuh, ieu ge sarua lantaran kaum Quraisy teh ingkar, tap keingkaranna pohara jasa. Woi, taukidna pohara. Moal sambarangan Al-Qur'an mah, lamun mukhatabna henteu munkir, moal kudu ditaukidan. Tapi ieu mah kulantaran Abu Jahal jeung sederetanana pohara jasa inkarna, lain sakadar inkar tetapi nyaci maki ka Kangjeng Nabi, lain sakadar nyaci maki ka Kangjeng Nabi, mengarah kana penganiayaan terhadap Kangjeng Nabi. Maka Gusti Allah mere inna ma tu'aduna la'at. Ya Allah ya Rabbi, senyana ma kiamat, ma ganjaran, ma siksaan, ma penganiayaan di akhirat lah, yakin bakal datang jasa. Tuh make taukid nu pohara jasa. Masya Allah, lamun bahasa laat eta sok digunakeun kada janji. Ai janji mah berarti kana kesenangan sorga, tapi nu dimaksud di dieu lain janji, nu dimaksud nama wa'id ieu adalah ancaman. Sebab keur nyaritakeun berhadapan jeung mukhatab anu munkir, tapi make bahasana make bahasa wa'du, digeclekeun tina bahasa wa'du jang piwaiden. Ieu ge geus pohara jasa rahasia. Ieu lah Al-Quran. Hese Al-Quran mah diterjemahkeun sepintas mah, lamun teu dibongkar mah hese bae nyaritakeunana. Mata komo bab hukum mah, aduh, patali jeung hukum mah teu bisa make sepintas eta mangan sakadar sepintas supaya naon kitu ngaranna ngahartikeun lapad bae. Tetapi nu sabenerna mah petelan-petelan, kalimat per kalimat sangat sulit. Modal ieu geus kahartikeun lagi sanyanya masiksa kiamat lah bakal datang, yakin bakal datang, teu mang-mang deui. Bejakeun Muhammad ka kafir Quraisy, dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Wahai kufar Quraisy, maneh ku kaula didakwahan tetep bae inkar. Nah, dengekeun kecil sia, cek Kangjeng Nabi, innama sanyana kiamat geus aya di hareupeun bakal datang, siksa geus aya di hareupeun bakal datang. Wa ma antum bimujizin, teu aya anjeun kabeh bakal potol, bakal pot karena siksa. Eueuh anu teu kasiksa sia kabeh bakal kasiksa jasa. Bahasa ge make taukid. Lamun sia teu percaya bahwa Allah pangeran, bahwa kaulah sebagai utusan Allah, awas, kiamat sakedeung deui bakal datang, siksa bakal nimpah aranjeun kabeh. Setelah kiamat eueuh salamet, eueuh anu pot tina siksaan Allah, bakal kena siksaan kabeh, siksaeun sia mah, cak Allah teh kitu, cak Kanjeng Nabi. Masya Allah. Numantakul ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil. Kul, bejakeun ku anjeun Muhammad, lahum kepada kufar Mekah, ya kaum, hei kaum kaula para kafirin, kafirin, lamun geus tengah daya jeung tengah jeding ceuli aranjeun kabeh gas. Ayeuna mah i'malu, sok magawe maneh sakadaek maneh kamu, ala makanatikum, sakawasa anjeun, sok silakan. Eta geus bahasa teh sungkunan kos kitu teh. Ai geus tengah denge jeung tengah jeding mah sok sakadaek maneh pagawean teh, pagawe ku anjeun teh sakawasa maneh. Ini amil, kaula ge, kaula ge dek migawe sakumaha misina kaula, ente ente, kaula kaula, maneh maneh, dina aya kakapiran, Jeung ngahina ka kaula, ngamusuhan ka kaula, kaula ge tetep bae dek tegar teguh iman ka Gusti Allah, bari sabar kami mah masing-masing. Oh, kesurangan nasehatan ka anak, sakali dibere nasihat tetep bae teu narima, dua kali teu narima, tilu kali teu narima, ngomong mah sia aing geus teu ngadenge ka omongan aing mah, sabolo sia geus, ayo sakayang sia kadenge ku jadi sia. Panekana ke kos gitu, eta teh lain heuh atuh bah, lain kudu kitu ditampiling bisa. Eta ngomong nyungkun sia ku aing geus dinasehatan sakali masih keneh, dua kali masih keneh, tilu kali sia bisa maja utama gas kuari mah sabodo sia sakadek sia gas los kumaha sia bae. Eta kos kitu teh nyungkun lain heuh atuh bae geus kos kitu mah tuh kula-kula abah-abah lain kitu. Eta teh sing hade aya ancaman berarti. Ayo sia, ayo sia, ayo geus sakadek sia, awas di akhirat, awas di akhir, awas ya koy. Hah, balik awas ya, golok geus diasah bae jangan naon dah mencet kebo itu kos kitu lalagaan ngaran geus teu disarangkaan golok. Ayo sia, dek naon deui, ayo geura balik sia, geura balik, awas ya koy, bebedak lawan geus disiapkeun. Bah, hampura bener sih hampura. Tah, lamun hampura kakara tuh ancaman ngaranna. Awas ya, sekali geus, dua kali geus, tilu kali eh sia, ayo teruskan, teruskan, eh terus terus. Urang ka budak kos kitu, hei main panggal bae eureun eureun, sakali ku aing titah eureun, dua kali titah eureun, sia mah teu jadi terusan, ayo geura main panggal, ayo terusan, teruskan terus. Lompat kayak budaknya lompat. Weh, cenah abah kos itu amat sih. Lompat budaknya titah terus padahal mah. Terus, eh terus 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 terus. Eta terusnya bahasanya kos gitu sih. Henteu kieu, ayo teruskan coba ge. Abah neuleukeun atuh nya terus. Atuh lain, ayo geura terus. Terus, ayo coba. Terus. Kos kitu amat abah. Lain teh ieu sarua. Jadi berarti ieu teh ya ngaranna amr ieu malu. Tapi amarna lain maksud tolab. Berarti kuari amalna teh li tahdid, mubalaghah tahdid. Berarti kan ieu ngagicek tina aslina. Ah, majaz. Pohara Al-Quran. Nyungkun terus. Cek Kangjeng Nabi terus, ayo terus. Sok sakadaek jeung sakawasana, hayo terus. Hah? Anjeun anjeun, kaula kaula, terus. Ieu ancaman berarti sarua jeung i'malu ma syi'tum. Oh. Awas, fasawfa ta'lamuna man yaku man takunu lahu aqibatud dar. Maneh lamun geus teu ngadenge kana dakwah kaula, cek Kangjeng Nabi, hayo geura teruskeun maneh dina tetep kakapiran, tetep maneh penganiayaan, ayo terus, engke ge bakal nyaho man takunu lahu aqibatud dar, saha jelema anu bakal kakenaan ku akibat nu bagus jaga di akhirat. Dar tuh, dar teh desa, desa akhirat. Dar teh desa, desa kuburan. Dar teh desa, desa dunia. Geus bahasana dar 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 desa dunia. Dar assalamualaikum darakum mukminin, desa kubur. Ieu ge akibatud dar, desa akhirat. Bahasana make desa sebab urang ku kumpulan guari kumpul di kuburan, kumpul di akhirat ge bakal kumpul. Sedangkan al arwah junudun mujannadah, kos tentara nu kuari urang kumpul di dieu ye, engke di alam kubur ge mun parareh nyalamperkeun, nyalamperkeun ge weh weh ku eta nyare dongeng keur di dunia baheula urang keur ieu ku kumpulan Yahudi itu sok ngaji. Oh, saya ngajinya di mana? Aing ada pun tanggal amon jeung teh di alam itu teh dongeng. Kunaon tuh sia di dinya bae, kunaon bari ngopi jeung teh dongeng dongeng teh di jero kubur. Engke di akhirat ge dareng kos kieu bae, kos kieu. Ai nu henteu kumpul moal bisa, moal bisa nyana ku kumpulan, sebab kuari na ge henteu geus nyana kumpulna di dunia jeung tukang ngadu kotok di ditu ge ngadu kotok, kotok di bawah ku nyana pale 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 kitu kitu kudu di ditu kayak gitu jeung tukang gaple gaple deh. Wow, balak genep di tarang gula ladeng. Waduh, ah bakal ngahiji tukang gapleh jeung tukang gapleh deui, tukang ngadu kotok jeung tukang ngadu kotok deui, tukang mabok jeung tukang mabok deui. Ngahiji urang ye tukang ngaji jeung sok ngaji deui ngahariji bae, Masya Allah, indah jasa ngeunaheun ke ngahiji. Sia ka mana? Deuk ngahiji ka ditu jeung kiai. Emang sia sok ngaji? Oh, sok. Kiai wahun nyaho teu pugus ya ke nyaho aing nyaho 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 teu pugus ya ngaji sabar tahun? 3 tahun. Wahun ki aing mah wauh jeung tukang uduk. Atuh sia ke ngahijina jeung tukang uduk ke di ditu nanti ngahiji ke di akhirat dage pipilipidan ke di akhirat. Ai sora mah jaka denge cenah kiai ai jeung kiai na wauh henteu atuh engke di akhirat atuh maknya na manggihan wauh. Oh, jeung tukang sate, jeung tukang sate. Cek nu di luar teh sial amat emang siapa sial. Waduh, sudah dipuatkeun ka masjid teh teu muat. Eh, alasan kopi itu mah beda, itu salah. Ieu mah alasanana babari ngopi lain deui. Kumaha alasanana? Wo cenah lamun ka majelis kafe mah teu moal muat, mantak ulama di luar. Sia nu mantak di luar kunaon? Teu muat majelis, bener. Tapi kan aya lain anu lain kitu. Sia nu mantak di luar kunaon? Kalau ngomong. Aing mah ngaji ge asal kadeuleu bae. Danan pipilipidan atau di akhirat teh pipilipidan atau percis engke di akhirat kos di dunia bae kos kieu ieu kahirupan matak disebut teh dar tar rahasiana aya dar teh kos kitu. Eh, fasaufa ta'lamun, cek Kangjeng Nabi, ente maneh geus tetep kakupuranana, kaula tetep Islam, iman, sabar. Engke ge bakal nyaho saha kerja di Isipam anu ke dibere akibat terpuji di akhirat, anu iman jeung nu kupur bakal kanyahoan nu bener. Ah, nahnu am antum, kaula apa maneh ke bakal kanyahoan. Kos kumaha sih kanyahoanana? Innahu la yuflihul zalimun. Bakal kanyahoan ke akibat terpuji di akhirat jeung henteu terpuji teh. Innahu, sanyana kalakuan, la yuflihul zalimuna, moal bahagia jelema nu zalim. Nu zalim teh artina kalalapir moal bahagia, berarti moal ka sorga. Jelema kafir moal ka sorga. Deuleukeun di akhirat kuari, antepkeun keuna sangangna, sadaekna, sakahayangna, jaga di akhirat ngajungkel ka neraka jahanam, moal bahagia. Kan mantak urang mah alhamdulillahirabbil, jauh jarakna jeung Kangjeng Nabi, 14 abad beda ge, tetapi nyai-nyayan di hati urang ti mimiti lahir, lingkungan keluarga urang geus iman ka Allah jeung ka Rasulullah. Gede saeutik dibawa ka muludan, dibawa ka rajaban, terdidik budak di muludan. Oh, pangeran urang teh Allah, oh, Rasul urang teh Muhammad. Can ngaji can naon, budak ngadenge di muludan bae geus pohara jasa. Kan nu matak teruskan sanajan Muhammadiyah ngabidah-bidah. Hehe, Muhammadiyah ngabidah-bidah geus maneh mah maneh bae atuh, cekelan sia nu teu bidah sia. Aing mah endek bae. Naon sebabna? Aing ngadidik ka anak henteu nyaho-nyaho atuh nyana di muludan, minimal menang berkat atuh nyana gitu bae sih ulah hese-hese. Cek Muhammadiyah berkat mah, oh, masalah sih dikirim ka dia Muhammadiyah ondo ieu mah ye. Tuh nya budak leutik kiringkeun ka muludan, ngan ulah kena gandeng, kena nyahoeun kan kieu bae budak leutik teh. Ngan nu pidatona nu bener, ulah haju nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun nyanyi, nyaritakeun Kangjeng Nabi nyaritakeun rock and roll, nyaritakeun nyanyi. Cak budak teh kos kararinya puyang aing mah neuleuh kiai, nyana nu nyarita, nyana anu nyanyi, nyana nu bloon tak kiai. Budak leutik ge ngebloon-bloon. Sia teh mana muludan aya kiai, aya sa kiai na kiai bloon, kiai bloon ku budak di bloon-bloon barang kadengeun mah deui ku kiai nu sok ceramah mah Haji Pudoli beusi di bloon-bloon deui ku budak. Aduh, Masya Allah, ulah sampai ke di bloon-bloon ya karim. Moal bahagia jelema anu kafir. Urang mah alhamdulillahirabbil. gede saeutik terus nyana milu ngaji tuturutan, sanajan teu dianterkeun ku kolotna. Embungeun kolotna nganterkeun lantaran besi mere uang bensin, uang minyak embung. Aing henteu ngaji mah dicarekan ku ngaji sia, padahal dianterkeun henteu. Geus kajeun geus, urang mah ikhlas bae geus sabodo teh. Terus gede saeutik nyaho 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 nyaho. Kebelah dituna hayang sorangan mah. Kula mah deuk mondok bae nya, ulah saya mondok mah. Kunaon kahir kahareup lah hese sia. Nu geus geus santri kos kararitu. Kunaon kitu mah lah. Sarusah. Emang emas sugih. Ulah ngomong kos kitu. Pan abah geuris sakola. Heuh, abah sia sakola. Sugih henteu? Ih, ulah ngakurkeun ka abah. Atuh ka santri ge ulah ngakurkeun ka nu susah atuh. Abah keur sakola naon? Abah mah geuris kuliah. Kuari sugih henteu? Ulah ngomong kos kitu. Kuliah mah kuliah bae tapi susah abah sia mah. Jadi kuari dagang naon tah abah? Dagang teu becus abah sia mah. Kuliah mah kuliah digawe ge atuh kos kitu. Malah mah hampir ditangkep abah sia mah. Eta kos kitu. Tuh, tapi ulah ngukur ka abah sia. Geus, budak hayang masantren satu keuntungan. Masya Allah, cemerlang masa depan. Saha nu nyaho? Kolotna cilaka di akhirat ku sebab anakna masantren. Je, malaikat, ieu saya. Ya tuh nyaho cek malaikat buku ieu ieu mah abah kula. Ieu mah kula deuk dikamanakeun di diringkus. Ieu deuk dikarnarakakeun ke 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 lah. Ieu abah ieu ieu mah. Kunaon ni maka diringkus bah mak kredit. Ya. Ke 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 ke. Cek malaikat ieu sisa kula anakna. Pan ieu bisa teger kieu pan kula mah santri di pasantren ku abah. Nu matak kula bisa maca Quran ngahartikeun Quran ieu teh nang sabab yang ngabiayaan mah jeung abah. Sedangkeun cak Kangjeng Nabi jelema nu masantrenkeun anak kama yuqatilu payuqtalu sahid di abah kula ieu. Kredit mah kredit bae. Tetep teu bisa kas ka neraka teu bisa. Usul. Pangusulkeun ka Gusti Allah eta keterangan Kangjeng Nabi. Deuk kumaha tah? Oh, cak ka Gusti Allah coba periksa eta budak bener tah henteu masantren. Periksa ku malaikat bener. Ah, ieu coba eta deuk pertanggungjawabkeun. Kula deuk kapanggih heula jeung Kangjeng Nabi Muhammad eta pek tah ucapan eta deuk kumaha eta. Jelema nu ngabiayaan mondok pasantren sarua jeung perang terbunuh. Berarti eta syahid. Aya syahid diringkus kos kieu. Teu karti kula mah kajian gogo mage deuk benta pertanggungjawaban ka Kangjeng Nabi. Go, begitu datang ka mana emang Abbas ya? Iya tah ieu. Geus kasorgakeun. Masya Allah. Je sambarangan. Coba nu sakola mah. Ieu sia abah, ieu emak, ieu kudu diringkus. Atuh kredit, sia sa anak. Sia keur masantren teu henteu. Sia digawe di mana? PNS. Haju pugu di kieu jeung atut kula sarua. Ja tanda tangan. Sarua lah geus ngahiji ka ditu. Ngagolotrok di neraka jahanam. Itu batek pasantren mah ulah sembarangan. Jang soranganna salamet, indung bapa salamet. Bahkan nu ngararaji ge eta saha eta? Eta tatangga, tatangga. Ije, ja Haji Udin. Ji, ieu ka mana? Atuh ieu diringkus kieu ieu. Ieu mah tetangga. Ke. Gusti, ieu ulah kudu dikanarakakeun ulah. Ih, atuh pan mah loba jasa maksiat teh heula. Lantaran cak Kangjeng Nabi saha jelema anu deket ka kiai, kiaina ahli zikir, zikir kiai nu ikhlas 40 ibah ka kaler, ka kidul, ka wetan, ka kulon, eta teh kudu disapatan, tetep kudu ka sorga bae. Eta pertanggungan jawab bah Kangjeng Nabi. Ayo. Matak deket kiai mah tilok sarala teh lemah. Ngandelkeun kiai bae. Masya Allah. Innahu la yuflihu zalimun. Sanya kalakuan eta la yuflihu mal bahagia jelema nu zalim, yane jelema kafir magas moal bisa disapaatan di akhiratna. Ai kitu mah jelema nu mukmin sanajan ke aya dosaan diperhitungkeun. Komo lamun menang syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi mah atuh aman geus. Ya Allah ya Rabbi, aman jasa. Ieu nu mantak urang ngaharepkeun ge syafaatul uzma. Urang mah ieu balik ke akhirat teh ngandelkeun salat, ya salat urang mah ngaco. Ngandelkeun puasa atupan urang mah bau asar asar ponteng suri sakumaha deuk dagang. Ieu deuk pake andel di akhirat moal bisa, moal ponteng suri, Masya Allah. Bahkan ti memeh puasa geus disiapkeun. Pada tah pohara jasa atuh mah. Ndek jadi andalan puasa kos itu moal bisa. Nah, salat teu bisa pake andel, ieu carita andalan bae lanan. Puasa teu bisa urang mah, zakat ge teu bisa, jahayang kalem bae. Tah ieu iwal ti urang mah ngaharepkeun syafaatil uzma ti Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah dieuna aya 70 jelema anu dibere SK ku Gusti Allah sorga tanpa dihisab. Saurang saurangna engke bakal nulungan, saurangna 70 deui. Nu 70 na tidak 70 70, saurangna 70. Kabelah dieuna para ulama-ulama dibere SK ku Kangjeng Nabi, ulah waka ka sorga heulanan, teangan heula murid. Tah eta kos kitu dadang mantep kiai mah pandeuri sebenarnya ka sorgana. Panderi muridna heula ti heula, ngan datang ka pelataranana doang. Tetep nungguan pamimpin nya ge. Sarua bae sebab teu nyaho jalan pan. Pan aya nu kieu jelema di dunia na teh ibadah mah ibadah, salatna rajin, puasana rajin, zakatna rajin, ngan malaweung, malaweung, teu konsentrasi. Nu mantak teu konsentrasi kurang wauh jeung Gusti Allah. Salat teh kurang konsentrasi jatuh wauh asa teu dileukeun ku Allah. Urang lamun asa dideulekeun ku Allah konsentrasi pasti sieun ka Gusti Allah lantaran teu kenal jeung Allah kurang konsentrasi. Tah ke di akhirat kapanggih jeung kiai, ditulunganlah ku kiai. Asup ka pelataran sorga. Dariuk ribuan murid di dinya teh. Nyana nanya, ayo ira dibuka nungguan kiai. Nungguan kiai cek teh heulanan, darariuk baheula di dieu. Aya nunggu 100 tahun. Nungguan kiai can beres, kiai can beres neangan murid-muridna heula, neangan murid-muridna heula nu 100 tahun. Barang geus 100 tahun datanglah kiai ka dieu. Dibuka pan pintu surga. Brus ka salalurga kabeh. Eta mah jelema nu kurang konsentrasi teh pan nyana mah nundutan. Batu asup ka surga jana nundutan. Blon teh budak. Nungguan 100 tahun barang geus dibuka, kabeh arasup nyana pas nundutan jak kurang konsentrasi teh di dunia nage. Di dunia nage kurang konsen. Geus atuh nyana waktu batur arasup nyana pas nundutan. Hudang-hudang lawang sorga ditutupkeun deui kaget breng. Nyana hudang, aya naon eta? Je cak malaikat geus arasup kabeh. Ieu ka mana babaturan? Geus arasup kabeh. Eta tadi nu jeger naon? Nutup deui teu bisa dibuka. Ai kula kumaha? Cak malaikat. Emang tadi teu milu, kula nundutan. Tan batak nu sok kajina nundutan ka bawah ka ditu.